Nongkrong. Nangkring. Nangkring. Aduh, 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 aduh. Nah, bangsat. Di mana? Oh, di lembur sebelah, Bang. Leumpang si bangsat kayaknya. Dulu, Dia nyokot. Teuing naon barang sih. Oh, dicokot gitu. Aya ngopi we kitu. Aya ngopi. Ngopi we kitu tambah era. Gitu. Baru deg-degan. Kurang leuwas. Kararesel. Bukan aya situ. Aya kitu. Aya kieu mah ngaganggu peuting-peuting. Aya kitu. Assalamualaikum. Bu. Waalaikumsalam. Leuh, tos kulem. Ah, ieu teh sedikan teu tiasa peureun. Abi oge ieu teh ka dieu teh kararesel. Jeung abah teh aya di Kemana? Duka atuh. Teh sami ieu ge. Tos teu araya. Teu aya ngan nyelira ieu teh di bumi teh. Ayo tuh ah orang ngagosip. Oh, digosok-gosok semakin sip. Sip. Itu hayu atuh. Hayu atuh. Di dieu we nya. Mana atuh? Be di dieu, be di dieu tuh. Cik, Di dieu tuh we tuh. Hayu atuh. Di dinya. Hayu. Hayu. Urang naon? Nalongkrong. Nongkrong. Nangkring. Nangkring. Aduh, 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 aduh. Ah, sok atuh. Belah dinya tah, bunda belah dinya sok. Sebelah sewan. Salah atuh da bunda na. Leutik teuing teh awakna. Ibu di juru belah ditu. Eh, sok sok pada juru lah, pada juru. Bukan tungkelik tungkel. Sok kurang cucu kelik cumpenangan. Ah, moal ayeuna mah bun, moal. Sok ngadang naon. Karek be. Keresakeun nya. Aduh, Gusti, nuhun. Menang kabungan. Alhamdulillah, rabbil alamin. Alhamdulillah, rabbil alamin ya, Bu. Sakengeng kabungan. Kumaha teh teu kudu ieu wae, bun, teu kudu naon piknik gitu. Katanya ka mana geuning kumaha. Iya. Tah, kopi ge bieu ngan alhamdulillah. Wah, jadi Bisa seuri. Kamana atuh bisa nu sanesna tiasa di ieu. Eh, sedikan. Pawulan meureun batur. Atuh batur ngojang Hitung hitung ngarona tong bapak-bapak wae nu ngarona. Nah, nya kudu Ibu-ibu diganti ku oge ibu-ibu ngarona, tahun saurang ngarana. Tahun 2020 mah ibu-ibu Oh, bakal anu ngarona. ngarona teh gitu. Bu bakal ini kecewa kitu bangsa. Ah, tuh. Paling gak bener nyampurkeun. Nya siga Ibu-ibu ibu mah. Urang kejeupan we. Iya. Urang bawa ka mana gitu terus datang gitu diringkes. Tadi aja. Temo kitu nya urang taksim. Nyalampurkeun. Nyalampur. Jadi lain maok banda banyak. Olahraga. Kenapa gitu teh? Bakal teh. Olahraga. Aduh, capek bun dia ku Luas, ya. Luasan itu aja oke nih. Sugan teh rek rag teh rag rag. Heuh gitu. Luasna. Rek. Meja lamun digulang. Ah, kamu ngurungnya nyindir bunda kan. Itu, Imah api-api ah naik Teu nyindir nyaan. Ari mun hayang ngopi mah atuh ngopi we. Kasinirannya meureunnan ibu. Nya pasti atuh da Ya nya atuh da ai saya mah mah kudu Ah, anu boga heula atuh. Aya da tadi teh pupuh tuh nya. Untung di bejaan ku bunda di Kayak murah mah kayak cekap sih ngajungkal. Eh, kumaha tuh teh kudu kudu bangun urang cekap nya. Eh, sok atuh. 1, 2, 3. Tah, kudu teu ngajungkal gini Kudu ibarat. tahuyunan. Heula nya. Tah eta teh. Soalnya itu. Moal paling 2 jam. Kayak nyulik. Paling 2 jam. Naonnya ieu dipikir-pikir juga nu ge. Penting-penting nyangka imah batur. Ya bah hayang disuguhan. Aduh, ieu barudak kamarana nya salaki teu balik. Cenah ngarona tapi goyah kieu can balik. Kamari teh nu boga imah teh lila-lila teuing atuh. Mana tuh? Nyiramu. Tuh, ke heula. Ke. Ke. Tuh, kuning aya kebeneran Bun ya. Aduh. Panen tuh, Aduh. Panen di kebun sendiri ya mah. Biasa di kadahar orang kampung nya. Nah, gitu. Kadahar orang kampung tah, Bun. Mending oge teh Bu di kampung. Iya mah, naon sehat lah. Naon ieu teh? Tanpa bahan pengawet. Ieu mah bakal sehat. Teh naon bolu? Bolu, bolu baheula tuh teh. Bolu baheula. Heeh. Bolu zaman baheula da barudak ayeuna mah. Moal apaleun kan Moal apaleun ulah kieu nya, teh ieu teh nya naon. Barudak ayeuna mah naon cenah nu kitu teh nya. Zaman baheula mah geuning ibu anu dibeurah kitu teh jadi emas, aya emas. Heeh. Nah, ibu meunang emas Meunang. tinu kieu. Mas Untung Oh, gede pisanan ibu meunang teh emas teh tinu kieu teh. Bakso tukang bakso. Terus Heuh, atuh pan eta mah dina dongeng atuh moal aya dina dongeng makanya tanah asa kasih sabenerna teh mah. dibelah. Jorojo teh Mas Untung, eh buat saya. Ngagabrug. Geudeun bae atuh. Pan urang teh butuh. Iya. Sok sanajan. Ayo ibu ke tetes mah. Boleh. Eh, meunang sok lah rek di tetes mata peng bener asal kuat ngacerewetna we kadinya. Itu tah ieu sarua ieu ge meureunnan. Heuh, da sabenerna mah Bun ieu teh dahareun. Heuh, ieu mah masih Ieu teh keneh naon, masih ieu teh keneh bahanna teh halus. naon? Ieu teh bahanna teh engkol. Eta nu barala kitu. Ngaranna teh nu barala kitu. Eta eta. Bala-bala we Oh, ditadi. bala-bala. Jadi da loba pan ieu teh eusina teh aya engkol, aya bawang daun, aya seledri, aya wortel. Oh. Tah, jadi we dilangi bala-bala eta kisahna teh bala teh jadi disebut bala-bala teh ditariguan kitu. Bu, nah, resep sok ka pasar. Ah, osok we. Assalamualaikum. Kumaha? Anu naon ayeuna teh? Assalamualaikum. Bala-bala, enak teh dagang bala-bala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Teh. Teh apa? Aing mah kenal diri dia wayah kieu. Mbak tuh sok nanyakeun sok ieu kue. Lain nanyakeun-nanyakeun. Awe wayah kieu mah kudu geus ngampih. Sieun naon. Apa tuh? Tadi sok mangga mangga. Wayah kieu mah geus ngampih awewe mah. Ieu abah mah teh asa kararesa di ieu mah teh eueuh sasaha. Abah da teu bebeja ka mana gitu. Ade ngarona ini jam sabaraha tingali wayah kieu atuh. Teuing. Awewe teh sok kasebelah mun naon teh. Karek jam 4. Ya lalaki lamun hayang lain ge kumaha ieu ngadon-ngadon di luar. Meuli we hayang mah atuh. Teu hayang teuing. Bara-bara ge menang meuli. Meuli martabak mini. Lah ieu Ceu Idoh nu mamawana naon ge sok tara paruguh teh. Nya nyamper pamajikan batur wayah kieu. Eh, saha nu nyamper? Ada aku ketipu eta. Sama ieu sorangan. Karesa jeung teu daek sare ai pas ka dieu. Dia teh dia sesami abi teh daek sare, teh da salaki eueuh. Salaki Tah kitu eueuh, geuning teh nya sarua. ditinggal nyarona. We ngobrol di dieu. Gusti Allah. Ngobrol mana ieu caina? Eh, tuh nya. Eh, heula atuh, udah tadi mah. Oh, sesanya Bu, kurang ulah. Dua kali mah. Kayak atuh. Kieu, kieu. Kelanya atuh urang nyandak heula cai kayak. Sok atuh. Nya ieu hawatos eta mah geus aya pamegetna cenah teh. Tadi mana oh atuh duanya. Iya dengan pamajikan Gusti Udah jalan. ngadon wayah Ah, kieu. biasa Sok atuh. tadi teang. Sok nya kayak urang nyandak heula cai Sok. nya. Tadi teang biasa. Ada salah sok ngarengkol di imah ninganan ai datang teh. Atuh mah kudu minum heula kopi. Bae, we atuh mah sakali-kali mah mending aman. Pamali. Heeh, eta ge apa? Ai pamali mah. Ai karesa atuh. Urangnya di pos ronda cicing we disangka mah di imah. Manya ai ngarona kalah cicing. Nya nya atuh da ieu teh biasa Ya, biasa kukurilingan. Bieu teh nanyakeun naon teh rek ngontrol nguriling bieu teh ai ka imah hayang nginum eueuh saha di imah. Nah, urang ngaturan dina Eueuh da lain bagian anak urang, bagian urang mah sok loba nu ngaliwet naon di ditu teh. Nya diaturan. Eueuh. Awak piwan teu. Ah, eueuh atuh da. Da nya kunaneangan di urang teh nya. Sok atuh mending geunah daripada Tuh. pare omong mah tah. Bah. Sok saya dong Cai nya. tah. Jang kasep cai tah. Sok. Sok. Kalau beuteung Tapi nya ah, aduh kan ah. Empat budak ngora. Mas saya caina Ah, iya. Apa sih tadi? Oh, tadi. mah gosip naon wae. Ah, mending hayang nyaho wae nya. Lain bisi ngomongkeun salaki pang-pang lama. Teu. Aku ngomongkeun salaki, salaki mah anggar kitu teu kudu diomongkeun. Bisi naon teh ngomongkeun salakinya eueuh gawe atau aku mah kitu. Teu teu ngomongkeun salaki nyaritakeun hungkul. Tuh, ini eta cecedoh nyaritakeun. Oh, nyarita, nyarita udah tuh. Nyarita mah, nyarita Sunda gitu tadi nyaritakeun, nyaritakeun cenah kumaha ieu nyin bala-bala teh naon wae. Oh, gitu. Komentar resep, komentar resep. Ngan si Bunda rek nyieun keur abah. Ngan salah meureunna mentana tengah peuting. Nya dangukeun ieu mah kamari. Nah, bangsat. Di mana? Oh, di lembur sabelah, bah. Leumpang si bangsat kayaknya. Tuluy deh nyokot. Teuing naon barang ini. Oh, dicokot gitu. Aya ngopi. Ngopi begitu gitu. Baru udah kurang luasnya. Lain masih budak ayeuna ieu beuki beuki nu kieu. Eh, da ieu mah warakan kolotna kitu. Lain mah budak teh zaman ayeuna meureunna ai urang mah teh zaman baheula. Terus kitu nu baru kieu kieu da zaman ayeuna mah budak. Sok buru seset nginum. Heeh. Menang nu kieu ti mana urang mah hese. Hese urang mah dari kota cicingna. Malah apa atuh di TV dan ge mah saperlu mah teu kudu sama. Jadi sorangan ge mah diangurkeun we. Ah geus kudu dipelak. Aya abi mah ngoreh-ngoreh ieu. Ajugan teh walu anu ke si Abah. Siapa teh? Aya si Kia, siapa? Teh walu. Siapa teh si Kia? Sok ka ai batur. Teh hiji eta si Kia siapa? Ih, Tingali nya. Lain. Da kaburu leuwas. Bentar rajin ngitung. Tara rajin ngitung. Da abi mah Kaburu ngitung.